بغير النور في الليل هدى لن ننطفي أبدا لن ننتهي أملا إنا كبرق في السماء جاء ملتهبا. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Alhamdulillah kalayan kirna Allah hidayah inayah anjeunna urang masih diparingan yuswa kesempatan kemampuan fisik kesehatan oge terutama disaranganku kaancek padagan mana urang sadaya kawasalamina ikhtiar ngalaksanakeun manut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabada anjeunna ngantunkeun mudah-mudahan Al-Qur'an mukjizat anjeunna tiasa tetep hirup dina amalan urang, dina bacaan urang, dina emutan urang. Oke, mudah-mudahan patala lepat teras tumeras dugi ka dintenan kiamah atas salah sayos pancen urang sadaya umat Rasulullah sabadanya ayeuna wafat kamujatan anjeunna tiasa dipalihara ku urang sadaya. Urang jadi wasilah Allah pikeun ngalanggengkeun Al-Qur'an. Mudah-mudahan anu nuju dibahas ku urang sadaya ayat ke-48 surat An-Nisa dilajengkeun ayat 50. Ayatna ponok namun menarik dina pamaksadan ku Syekh Al-Sarawi dibahas kalintang panjang lebarna. Mudah-mudahan orang saya tiasa nuturkeun anak tapi terutama tangtos mudah-mudahan orang saya tiasa namihan wawasan tina anu dijentrekeun ku anjeunna. Surat An-Nisa 48. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alam taro na anjeun teu nyaksian ila ladina kajama-jama anu yuzakuna anfusahum nganggap bersih, nganggap suci, nganggap istimewa dirina. Badillahu tapi Allah yuzaki anjeunna anu ngabersihkeun milih mayasa nu dikersakeun ku anjeunna wala yadlimuna fatila aranjeunna maranehna moal didolim saeutik oge. Anu jantan pokok bahasan yuzakuna anfusahum nganggap suci dirina, nganggap bersih dirina, merasa mereka istimewa. Kusing beuring diserat serat An-Najm aya oge dina tafsir As-Sarawi halaman 238. Surat An-Najm ditiukeun ka urang sadaya ka kaum muslimin ka jami nu ihsan. Wala tuzaku anfusakum umat aranjeun ulah nganggap suci, nganggap bersih diri aranjeun. Wa anjeunna Allah alamu uninga bimanit taqwa saha anu taqwa di antara aranjeun. Janten kajeda menarikna lantaran dikaitkeun sareng suasana oge kaayaan nuju lumangsung dina kahirupan tangtos tiwit mangsa kang masa Syekh Al-Sarawi masih jumeneng tahun 80-an ayeuna tos tahun 2000 langkung aya kecenderungan tudingan merasa diri suci, tudingan merasa diri benar gitu. Dibalikeun ditudingkeun ka urang sadaya ta eta teu lepat naon malih dina Quran aya anu ka Yahudi aya anu ka urang gitu. Maka anu kagambar ku urang sadaya ayeuna upami ditaliti justru yang sedang terjadi teh eta ayeuna teh.
Ruang gerak disempitkan dengan penafsiran intoleran. Saya intoleran teh orang yang merasa benar sendiri. Eta ciri radikalisme, ciri intoleran. Namun ciri intoleran teh menganggap diri benar. Merasa diri paling benar, itu ciri radikalisme, bagian dari intoleransi nu teu kenging hirup. Di urang sadaya. Dan menarik nanti eta. Kecap wala tujaku anfusakum anu dina surat An-Najm. Ieu kanggo urang hitobna ieu anu dipidamel ku orang Yahudi sareng Nasrani. Artos harfiahna zakka yuzaki teh suci. Menganggap diri suci. Kira langkung upami langkung seperti eta tiasa. Namun dina ringkesanana ka gambar ku urang sadaya wala tujaku anfusakum dina surat An-Najm. Kemudian wala yujakuna anfusahum dina surat An-Nisa juga urang nyaos maknana sami. Digunakeun kecap asalna menganggap diri suci. Kemudian menganggap diri benar, menganggap diri istimewa, merasa diri mampu, merasa diri pantas. Itu dianggap sikap-sikap anu kirang toleran. Hartosna memberi ruang, tidak memberi ruang kepada orang lain, kebenaran orang lain. Padahal nu dikembangkeun dina kahirupan bahwa secara global, bahwa secara nasional, bahwa harus ada saling menghargai, saling menghormati. Dina pamaksadan tidak ada yang paling benar. Kenapa? Yang sedang kita perjuangkan semua pihak bukan kebenaran tapi keyakinan. Nah gitu katanya. Yang sedang kita perbincangkan adalah keyakinan bukan kebenaran. Kenapa? Karena kebenaran itu relatif. Nah gitu. Kade lepat ulah pagantos aya hukum relativitas eta mah fisika Einstein. Adi relativisme tah ieu mah dina mazhab filosofis, mazhab filsafat. Jadi tidak ada kebenaran tunggal gitu. Eta nu mun ku Bapa diperhatoskeun lingkungan urang non margina kita banyak berubah lantaran mereka menawarkan cara berpikir seperti itu dan menengah ke atas terjebak dengan itu bahwa tidak boleh kita menganggap diri kita sendiri benar, berilah ruang kebenaran buat orang lain gitu. Seburuk apapun cek urang cek nu yakin seperti itu. Tah ditudingkeun ka urang sadaya. Jadi tekenging merasa benar diri sendiri, tekenging merasa kita yang paling benar. Emangnya surga kepunyaan kakek lu? Cek mau balik Jakarta. Memang surga teh nu maneh cenah. Eta di wilayah politik, di wilayah pemahaman, di wilayah fikih, di arango eta teh. Tidak ada yang paling benar. Kenapa? Yang disebut ijtihadiyah itu diuji oleh waktu. Jadi berdasar gitu. Kan justru itu yang memberatkan orang sadaya. Mereka bicara itu berdasar. Bahwa ketidakbolehan merasa diri sendiri benar juga benar. Nah, kemudian si Asarawi mengkopikan kamari bahwa tidak selamanya buruk, bahkan harus gitu. Dalam situasi yang diperlukan kita harus tampil, kita yang mampu, kita yang bisa gitu. Ini digambarkan saudaranya upamanya di perjalanan kapal layar, kemudian sang pemegang kemudi kelelahan atau nabi tidak mampu menghadapi situasi yang dari badai besar. Maka orang yang mampu harus tampil ulah ngantep masalah. Ganti tasana kemudi teh pangcakelkeun ku anjeun. Biasana layar nu tengah nu dianggo tahanan angin depan dina kapal layar mah dia yang menentukan tenaga angin kumaha tanu nyepeng eta anu tamun eta sana parantos taat jika depan masalah maneh bisa wajib
tuzaku anfusikum teh anggen ngerasa bisa teh kudu cenah didinya mah gitu. Kemudian di ujungnya Allah ngajangjikeun bal tapi Allah yuzaki mayasya bakal ngabersihan memampukan orang yang dia kehendaki. Digambarkan kemarin contoh kasusnya kangnya Nabi Yusuf. Nabi Yusuf disiapkan ku Allah untuk menghadapi situasi di nalika orang tidak mampu, dia mampu ke depan untuk menyelesaikan masalah. Kemarin saya gambarkan ku saya Asarawi panjang lebar. Birahing Yusuf perjalanan hidupnya sebetulnya sedang disiapkan oleh Allah gitu. Dia dibuang, dialungkan ke sumur, ke dulurna, kemudian jadi budak belian, diperjualbelikan, kemudian diam di satu pejabat, kemudian istrinya kagoda, kemudian dia masuk penjara, di penjara ketemu dengan orang yang di penjara 2 orang yang punya problem lantaran ngimpi. Saya kamari. Kemudian mereka melihat Yusuf soleh, Yusuf bager, Yusuf bisa dipercaya. Nanyakan dia teka sasaha ka Yusuf. Itu menunjukkan bahwa Yusuf punya kapasitas. Itu. Sehingga al-qayyim hiyal qayyim cenah Asarawi bahwa kualitas pada akhirnya kualitas al-qayyim hiyal qayyim. Jadi mutiara aja bakal muncul dalam kehidupan. Seburuk apapun situasi sakumaha bae kacau na kehidupan, mutiara bakal muncul. Orang-orang baik bakal kelihatan dalam kehidupan. Di bahasa Arab al-qayyim hiyal qayyim. Mutiara pasti akan lahir. Kualitas tidak bisa diganggu gugat, pasti akan nampak gitu. Walaupun pengen gitu. Allah yang menentukan kapan dia muncul ke permukaan. Nah, Yusuf disiapkan untuk itu. Maka ketika Raja Firaun nyimpen ayat 7 sapi montok senang ngahakan tubuh sapi begang gitu. Ditanyakan ke pejabat-pejabat sekitarnya tidak tahu. Itu mimpi kacau teka arti mimpi tapi kuring abis sadaya lain tukang ngalama mimpi tetiasa ngalamar mimpi. Nah, Yusuf disiapkan di dalam penjara. Dia ditanya kedua jami tadi teh nu hiji anu meres anggur ngimpi nate, nu kadua ngimpi nyuhun roti kemudian diakan kumanuk. Menarikna eta lalakon teh dipanjangkeun gitu. Nah, hanya sekedar mempersiapkan Yusuf untuk dipanggil. Tak kita menarik nanti. Dongeng utama lain eta, matang terinci, detail kumaha ujungna nasib eta 2 jalmi teh detail. Nu hiji anggar dina gawena eta teh pantawina teh nu hiji bakal dibunuh, bakal dihukum mati. Tapi teh dibejar beaskeun. Nah, sakadar pikeun nyiapkeun Yusuf gitu supaya dipanggil ku Kangjeng Raja lantaran teh biasa aya nu ngajawab mimpenana cenah tah di Panyara aya budak gitu pemuda anu berbakat tiasa nak mimpi muncullah Yusuf. Nah, kemudian tidak sekedar mentakwil mimpi tapi dia mengajukan tuzaku anfusahum teh ya menampilkan kemampuan sehingga dia menuntut jabatan gitu. Sapi montok tapi begang ngahakan sapi montok teh naon dijelaskeun. Nah, kulantaran kitu cenah. Papadeunkeun ka abdi bonang pikeun ngatur logistik cek saurang mah. Ayeuna kumaha panen 7 tahun di awal tong diseepkeun simpen. Sabab di depan akan ada 7 tahun masa paceklik gitu. Akhirnya Yusuf janten pejabat dan kemudian menarik ke sadarek nemisen teh nemisen Yusuf teh apa Yusuf teh hirup keneh itu menarik nanti arangkat ke Mesir pikeun naon pikeun mirari makanan pokok da warit teh sami di mana-mana warit akhirnya
sarumping mau dibere cenah kajaba dibawa adi maneh cenah gitu kan Benyamin teh ya. Benyamin marane man dulunan salahnya teh apa ka Yusuf teh apa leun. Apana keur barangkali geus panggil dewasa teh apa. Nah hoyong mensyaratkan bahwa cenah eta adi maneh bungsu. Nah Benyamin teh ya anu saibu sareng Yusuf. Kemudian Benyamin ketemu dengan Yusuf, dulur saudara mah tahu ini adalah Yusuf teh siri gabrung gitu. Kemudian mereka tidak ingin berpisah. Ayeuna kumaha tah jadi sanajan dina politik mah rada licik teh meunang. Apaan leungit takaran teh. Takaran leungit gitu. Padahal tapi rekayasa supaya Benyamin tangwa kebalik gitu. Marane cenah maling takaran gitu. Kemudian dipersyaratkan diberi tapi itu Benyamin ditahan. Benyamin ditahan ke akhirnya anak Nabi Yakub na parantos lolong gitu. Lantaran sering menangis dengan kehilangan Yusuf. Kemudian dikintun laksukan Yusuf yang berdarah ketika masa anak-anak dia jadi bentak lantaran akhirnya mereka happy ending bertemu kemudian Yusuf memaafkan saudara-saudaranya waktu karena masalah pokok itu dipimaksa Syekh Asarawi maksudnya wa mayat balillahu yuzaki mayasate Yusuf. Kemudian seterusnya wala yudlamuna fatila Allah mengadolim setik oke tidak akan semua orang dikenal dalam berbuat baik gitu. Tidak semua orang ditampilkan dalam kehidupan. Kadang-kadang orang berjasa, berbuat baik tapi tidak nampak di permukaan. Orang tidak tahu. Kadang-kadang orang tidak tahu. Itu maksudnya wala yudlamuna fatila teh. Banyak akan terpendam di dalam kehidupan, dia berjasa tapi tidak pernah muncul ke permukaan. Contoh, berpuluh-puluh tahun Khidir tidak dikenal orang. Tapi percayalah, kualitas adalah kualitas. Tadinya ini Al-Qayyim, kualitas adalah kualitas. Dikenal ataupun tidak muncul ke permukaan di dalam tanah, orang berkualitas tetap akan berkualitas. Di hadapan Allah tentu kalian pisan yang celakna mana anu berjasa sareng mana anu henteu tawangsul karena masalah pokok lalakon wala tuzaku anfusakum ayat agar kaum muslimin surat An-Najm eta mah kaum muslimin sami materi nama ulah merasa diri suci. Nah anu surat An-Nisa mah 48 kanggo Bani Israil atau Nabi orang Yahudi dan Nasrani nyambung ke ayat 50 tema dibongkar gitu. Walaupun orang yang menampilkan kemampuan itu bagus bahkan harus, tapi ketika orang menganggap diri suci kemudian batil itu batal. Nah, jadi sebutkan di dia ieu kanggo ala ayat 48 undur perhatikeun kaifa yaftaruna 'ala Allahi kadziba kumaha maranehna berbohong atas nama Allah ya yaftaruna 'ala Allahi kadziba berdusta dengan sengaja gitu. Mereka mengklaim kebaikan, kesucian, kemampuan, keistimewaan dengan mengatasnamakan Allah. Maka berdusta dengan atas nama Allah. Naon nu sok disebatkeun ku orang Yahudi ngeunaan maranehna bangsa istimewa teh. Dina surat Al-Maidah ayat 18, nahnu abnaullahi. Kuring sareng anak-anak Allah gitu. Itu tuzaku anfusahum mengistimewakan diri tapi dasarnya bohong, batal. Kemudian ahibauhu kuring sadaya teh anak-anak Allah, kuring sadaya teh anak mas kacinta Allah. Misal sering nguping Habib, nah Habib teh mufrad
habaib atau nabi ahbab eta teh hartosna orang-orang yang dicintai Allah, anak-anak Allah anu pang dipikanyaahna habib. Habaib jamana atau nabi ahbab. Ahu. Orang-orang Yahudi merasa mengakui seperti itu, mereka itu istimewa, anak-anak Allah. Mereka adalah bangsa-bangsa yang sangat dicintai Allah. Itu berdusta atas nama Allah untuk mengangkat posisi dirinya, membanggakan diri dengan menyampaikan pengakuan yang dusta. Sadayana dina surat Al-Baqarah wa qalu dugi kawantun carita kieu pan maranehna nyarita layadhula jannata moal asup ka surga illa man kana hudan nu kabuktian manehna Yahudi au nasara atawa Nasrani nu bakal ka surga mun teu Yahudi Nasrani, iwa Yahudi jeung Nasrani moal ka surga. Eta teh berdusta atas nama Allah, berdusta atas nama Tuhan, berdusta atas nama agama, persis ditudingkeun ka urang teh eta ayeuna oge. Bertindak atas nama agama, membunuh atas nama agama, menteror atas nama agama itu. Eta margina politik identitas buruk teh. Politik dengan menampilkan nama agama itu buruk karena mengklaim tindakan atas nama agama, atas nama Tuhan. Jadi teh menarik nanti gitulah lakon ayeuna teh. Kenyataan orang Yahudi yang memang mereka menganggap diri suci, menganggap diri baik dengan menggunakan dalil-dalil yang dibuat-buat cenah Allah lebih cinta ka manehna maranehna anak-anak Allah. Kemudian malah asup ka surga kata Yahudi jeung Nasrani dengan ungkapan-ungkapan yang dibuat-buat atas nama Allah. Tapi tudingan eta teh ditudingkeun ka urang sadaya. Ka kelompok-kelompok muslim nu dianggap radikal, nu dianggap intoleran, kemudian berbuat teror, mereka bertindak atas nama agama, maka tong dibawa agama. Kenapa? Akan digunakan untuk tindakan-tindakan ambisi tertentu. Eta nyababkeun politik identitas buruk. Tong membawa agama. Kenapa? Hakikatnya bukan membela agama, tapi menggunakan agama, bikin tameng, bikin pembenar tindakan. Itu tudingan nanti. Pembenar tindakan dengan atas nama agama. Dan upami politik recognition, politik pengakuan kuring teh Islam itu baik, tapi mereka tidak mau. Kenapa? Yang terjadi adalah using of religion, menggunakan agama, mengatasnamakan agama, ngajadikeun agama pembenar tindakan. Kitu tudinganana teh. Ini masalah urang sadaya, ngan urang sadaya ningal, boleh jadi banyak orang tidak sadar sebenarnya itu yang sedang berjalan. Eta margina, nah orang tidak berani lagi pakai identitas agama. Teu aya partai nu make ngaran agama. Antaran eta dituding using, dituding using. Iwatu iman sadaya. Jadi penten aya tiga kelompok. Satu Yahudi sareng Nasrani, anu benar-benar mereka menganggap diri mereka suci, kemudian
mengatasnamakan Allah gitu. Mereka anak Tuhan. Mereka kekasih-kekasih Allah, anak emas Allah. Kemudian tidak akan masuk surga Yahudi dan Nasrani. Itu yang disebut dalam ayat ke-50, mereka berdusta atas nama agama, berdusta atas nama Allah, yaftaruna, berdusta dengan sengaja atas nama Allah. Kelompok anu kedua dipilih ku Allah, disiapkan untuk menambahkan kualitas dia. Ketika orang mampu menghadapi masalah, tampillah dan ngahaya ku Allah disiapkan aja deh juga ngajawab masalah. Nah itu dipimaksa dina lanjutan ayat bal Allah yuzaki mayasa. Allah bakal memilih, menyiapkan orang-orang yang seimbang seperti pengakuan yang salah tadi. Ini mah benar-benar kualitas. Nah disiapkan ku Allah di antawisna nu diserat ku Syekh Asarawi sebagai naon figur nyata yang Nabi Yusuf. Dialah orang yang dibersihkan Allah, disiapkan ku Allah untuk menjawab masalah kehidupan. Itu penting kadah aya. Nalika kita punya kemampuan jangan diam. Gitu. Dicontohkan dengan dina dipengkar nalika rasa sauran aya tatangkalan kacida pisan manfaatna teu aya anu mubadir daunna tara murag cenah. Para sahabat saok anu bisa anu apa gitu. Jampe para sahabat teh aya nyobaler daun anu mengabarkeun dan tapapelakan anu aya di lemur. Ibnu Umar, Abdullah bin Umar dina mana ieu teh senang tangkal korma gitu. Dari pimasan ku Rasul teh tangkal korma. Tapi teu ngawaler da ngahormat para sepuh da anak muda. Abdullah bin Umar mah menghormati anak muda. Teu ngawaler. Nu sanesna nu ngaran teh sarepuh ternyata lepat. Rasul tungtuna nyebatkeun eta teh korma. Tuh nya cek abdi oge. Didongengkeun ka mana gitu. Lalakon eta teh kumaha Sir Umar leuwih hade anjeun ngomong sanajan saukur tibatan ngaku-ngaku kitu ayeuna. Tepan kritik nyaho ngomong gitu. Tong seueur pertimbangan. Matak Umar ramana bapak ngaharep maneh ngomong gitu. Lain kitu ayeuna. Cuma aku kudu geus kaliwat padahal kan yang paling penting tindakan. Bener dina pikiran naon gunana. Bener dina pikiran naon gunana. Kudu tampil ke depan. Nah, jantan kelompok kaiji nu memang laras-laras dicela lantaran mengatasnamakan Allah, mereka merasa diri suci, merasa istimewa. Itu yang melahirkan Zionisme, bangsa Arya dan sebagainya di dunia kan seperti itu. Biasanya imperialis lahir tina pemikirannya eta, kuring bangsa istimewa. Kemudian mereka menjajah. Sepaktana malahan dina tahun 18-an aya buku menyebatkan dina bahasa Inggris yang Bible mendukung rasialisme. Nah, nalika nyaurkeun dina kitab Kejadian kangjeng Nabi Ibrahim kangjeng Nabi Nuh teh teu mangkapa lajeng terdampar melak anggur kemudian mabuk teh. Nah, kemudian beliau eling emut, kemudian anaknya Sem Yafet sareng Kanan, sareng ramana Kanan. Nah, kemudian Sem sareng Yafet jadi mulia, kemudian Ham teh ramana Kanan dikutuk gitu. Jadilah kalian Ham badak bangsa budak yang menjadi pembantu di kemah-kemah Sem dan Yafet. Nah, itu mengabsahkan perbudakan, dianggap gitu. Urang yakin pasti eta sanes asli. Da kitu pan warnana biasa. Kaum agama itu membela kaum penguasa. Kemudian melahirkan dalil-dalil untuk membela tindakan para tiran, para rezim. Itu zaman gitu kan. Pasti aya para tokoh-tokoh agama anu bakal jadi pembela kekejaman sareng kadzaliman mandalilankeun gitu. Kemudian terjadilah pergolakan di abad berikutnya sampai abad pertengahan, abad 15-16, kemudian akhir nanti
kehidupan modern. Nah, hasil kehidupan modern naon? Tinggalkan agama tina kehidupan. Itu kesimpulanna teh. Lantaran berulang-ulang agama mengecewakan. Berulang-ulang agama mengecewakan. Itulah yang melahirkan komunisme, melahirkan liberalisme, melahirkan sekularisme. Dan agama mengecewakan. Kemudian tampil pemahaman seperti tadi ya, tidak ada kebenaran mutlak. Membaca kitab atau naskah hermeneutika, filsafat, tafsir, tidak ada tafsir tunggal. Baca ulang, tidak ada tafsir tunggal. Mata Ibnu Katsir dipoyok, rek kumaha ngahartikeun Quran keur masa depan ditafsirkan ku manusia tahun sabaraha hirupna. Pasti mau cocok. Kemudian mereka tinggalkan. Kalau di Universitas Islam dikantongkan Ibnu Katsir. Lantaran pemikiran hermeneutika itu ya tidak ada tafsir tunggal. Selama bisa ditafsirkan, itu bisa ditafsirkan dan semuanya sah. Semuanya sah. Itu yang mengakibatkan seueur syariat Islam yang digugat. Syariat Islam yang juga tentang poligami, tentang dia, tentang jinayah, tentang warisan, tentang mestikah ada negara Islam. Nah, itu digugat. Kemudian tentang jihad dan sebagainya. Jadi kelompok kahiji memang figur yang terburuk. Nalika mereka menganggap dirinya suci dengan mengatasnamakan agama. Anu kedua, orang memang ditampilkan ku Allah disimpan untuk menjawab masalah dan mereka harus mengaku, harus tampil gitu. Lantaran ngajak orang disiapkan. Ulah juga Ibnu Umar. Akon dina hate, agul-agul dina hate tapi tidak bertindak buat apa gitu kan. Cek Umar, bapak ngarep mana teh ngomong lain gitu ayeuna cenah gitu. Mestinya seperti Yusuf, tapi harus tetap menghargai ketika kebenaran, kebaikan kemudian jadi tuntunan orang dan dia tidak dikenal, Allah mau menghilangkan kebaikan gitu. Wala yudlamuna fatila. Tadi banyak orang-orang yang terpendam di dalam tanah, kebaikannya tidak dikenal, tapi Allah tidak akan melupakan mereka. Sanajan seyogyanya mereka berani tampil, tapi karena sesuatu dan lain hal, boleh jadi sikap hirup, boleh jadi naon karakter, tidak berani, tidak mau tampil. Itu contohnya Umar bin Abdul Aziz pidato, orang terpesona, wali anu nangis, teu anggeus baru turun. Umar bin Abdul Aziz ningali ayeuna pidato, jami tertarik, anu nangis, kemudian terpesona ku kasauran anjeunna, buru eureun teh dituluykeun. Sieun cenah kuring jadi ngarasa pinter. Sieun kuring sahor gitu. Sebabnya waro. Disebutnya waro. Dia memilih diam dan menyembunyikan diri. Lamun teh mah aya gambaran yen jelema yen wali teh lamun nyiduh ka katuhu manehna ngahaja nyiduh ka kenca. Sieun disebut wali. Nah, seperti itu waro. Itu adalah tipe manusia. Ya, semua pilihan ada risikonya, silakan saja. Tapi pilih. Jadi orang berjasa tidak dikenal, Allah tidak akan melupakan, insya Allah. Bagaimana tadi digambarkan Nabi Khidir berpuluh-puluh tahun tidak dikenal. Baru dia dikenal setelah dimintai ku Allah bikin ngawulang kangnya Nabi Musa. Nah Musa tak iya nyambung sareng ieu. Nah Musa tidak guguru. Lantaran yuzaki anfusihi. Dia menganggap dirinya pintar. Umat itu maro saha anu pangartinakan agama dikira umat diri uman urang cenah cek umatna teh. Bani Israil saha di antara urang nu pangartinakan agama kuring.
Cek orang pantasnya ada nabi, tapi ente Allah terido. Tidak pantas kau bicara seperti itu. Guguru sana ka Khidir. Itu kan di piwaran guguru kangjeng Nabi Khidir. Musa menganggap dirinya mampu, kemudian menyampaikan melebihi kapasitasnya. Tapi dirinya kada apik nate. Memang ada yang dicela, tapi kadang-kadang dituntut. Karena memilih tindakan anak eta marjina dina agama ibatu iman sadaya, menilai perbuatan orang lain tidak boleh. Menilai perbuatan orang lain tidak boleh. Kenapa? Kita tidak tahu persis alasannya. Tetiasa menilai sesuatu dari satu episode saja. Menonton film tong sa episode. Maca buku rasa lamar. Aya kasus contoh dina kendaraan umum kereta api digambarkeun di tengah perjalanan naik hiji ibu mawa budak dua. Eta budak dua bawa si ibu naker pisan baongna balangorna kana janela ngalayak babawaan sejen penumpang sejen gitu we ngaganggu muter marotah budak nu duaan teh eta indungna cicing we jelema teh keuheut ku indungna ai budak bangor mah biasa budak bangor mah adatna nuduhkeun sehat tapi eta ku indungna teu dicarek teu digeunggeureukeun diantep we jelema sadayana pusing ke indungna lantaran tidak bertindak basa barudakna balangor aya nu ngadeuketan numpang calikna pangcaketna kaecana ibu ari ibu kumaha budak gagalacangan kana janela ngalayak teh barang batur cenah baraong diantep wae cenah nah kunaon ibu ieu cenah abdi teh keur bingung ieu teh abdi teh mawa barudak duaan rek ka rumah sakit mapageun bapana geus jadi layon rek mapageun pun lanceuk bapana barudak geus pupus di rumah sakit abdi bingung kumaha ngabejaan barudak terus nanyakeun teh kitu patatalepa we kasararea teu aya nu pusing ayeuna mah teu aya nu keuheura paham mafhum kitu kondisi nu janten istri eta teh jadi teu tiasa ningal hiji perkara dileupaskeun tina siakna sareng susunan masalahna. Setiasa kita tidak melihat satu sisi sudut tertentu, tidak bisa menilai perbuatan orang lain dari satu sisi. Sabab orang terang kasang tukang, terang kali tanganna, terang awana, terang tengahna, terang lanjutanana. Setiap peristiwa itu ada urutannya, tetiasa ditinggal mung salah satu sisi.